hanca bade ngeraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judi mana nyaeta wawales karangan watetang ayeuna teh para wargi nincak bagian ka 17 bade ngeraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung juluna wawales ye dongeng karangan watetang ayeuna teh para wargi sadaya nincak bagian ka 25 para wargi sadaya nina dongeng yening lelate si janama kena kuhiji panyawat anu memang para mitra ngaganggu kana batin dugika kadang-kadang teemut kitu para wargi kadang-kadang pikiranana sejen atuh naon teh make jeung kanu janten ibu oge dugi ka anjeunna kuat nanasa kitunya para mitra. Mangga aya bagian kalimat nu kumang jaya badi diwangsulan deui. Carios nyambung judulna nyaeta wawales karangan watetang. Para mitra sadaya, ret neng lela ngalirik kana peso nu ngagoler gigireun panci sangu. Ulut bisur ngeureutan bonteng teu kungsi diampihkeun deui ka dapur. Duka poho, duka ngahaja ditunda dina meja makan. Gilek Ibu Maria Malik maksad bade kaluar ti kamar makan. Atu ceng peso anu sakitu mencos jeng sekete kuneng lela dicana kalayan tetata pasini deui ngan beres peso disudukin kena palbah ke kemplong Ibu Maria ana jerit Ibu Maria mengajerit ras ngerumpuyuk nyuuh kena sisi meja makan marinya pengan ke kemplong anu tos baloboran ku geti ret Ibu Maria ngareret kaneng lela nuju ngajanteng sapertos anu kasima marinya nyepeng peso pinu ku geti. Gelami geblug Ibu Mariam tibebet bareng jeung ngagejret na gelas. Nu diisi ku cai herang murag tina meja. Menimeh bareng pisan waktu Ibu Mariam ngageblug teh parangga neme lebet ka bumi. Tos ngagaleuh sasepeut. Anjeunna enggal murut teh sirik ngalumpat ngadangu anu ngageblug jeung sora gelas murag. Barang dugi ka lawang kamar. Kamar makan lenyap parangga ngalenyap reuwas liwat saking. Mireh ningal Ibu Mariam garwana guyang geti. Astagfirullahaladzim. Mang Jaun. Parangga nyauran badegana dapugu Mang Arjaun keur ngomean pager di pipir. Atuh biisur nu keung istri kateh nyelanggeula nyirilih ka jero. Barang ngareret ka kamar makan, cerit biisur ngajerit. Samalah Neng Lela ge harita ngajerit. Bareng jeung biisur ngajerit parangga ngoreja terus ngarebut peso anu nuju dicecepeng keneh ku Neng Lela. Kulantaran biisur jeung Neng Lela tinjereri tarik naker, teu kungsi sawatara menit tetangga parangga aya kana genep urang na maruru kalawan arunggah kitu de Mang Arjaun kakara muru ka jero. Atuh Mang Arjaun jeung genep urang tetanggana pada ngucapkeun istighfar. Meh bareng bari ngareret ka parangga nu keur ngajenjen siga nu kasima. Bari nyepeng peso nu pinuh ku geti. Atuh geus tegwe sangkaan sarerea mah, parangga mahala garwana dumeh nyepeng peso. Harita saurang lalaki milu aunggah ka teh gancang kaluar ti bumi parangga. Teu geuteuh lami teh sirik nalulumpatan. Maksud rek laporan ka bagian kapolisian. Nu teu kungsi saparapat jam gurutak opat urang polisi daratang. Jeung saurang wartawan atuh harita korban dipotret ku wartawan. Kalawan teu lila Ibu Mariam nu masih kene aya nyawaan dicana ka rumah sakit. Ari parangga dicana ka kantor polisi. Samala pesona ge dicana tur dibungkus ku kantong plastik pikeun tanda bukti. Masyarakat di eta tempat awewe lalaki kolot muda atuh harita teh para wargi. Pada-pada ngagimbung di buruan bumina parangga. Bari galecok beda ti jog-jogna. Rupa-rupa basa anu caritaan jalma nu matak tingeunah kadengena. Majarkeun parangga jahat, parangga biadab, malah aya oge nu nyebutkeun sugan parangga jelema owa. Jelema teu waras elinganana alias gelo, luas maehan nu jadi pamajikan. Bari basa atawa sangkaan kitu sakadar kadorong ku ngarasa cua, tur manehna teu nyaho kana kajadian asal muasalna. Padahal ukur katideresa atawa kasangka dume harita parangga kasampak nuju nyepeng peso nu pinuh ku geti tur kenging ngarebut tina pananganan Neng Lela putrana. Aya basa takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang disinglar
Kalam ilahi teu bisa ditolak Ibu Mariam ari dugi ka rumah sakit ngantunkeun. Jalanan tos seueur teuing ngaluarkeun getih. Ari katami-tami atina kenying ku congo peso. Tekung sisa tengah jam layon Ibu Mariam tos dicanak ka bumi. Ku tatangan opatan kana mobil ambulans. Pungkuh we diisur jeung Mang Arjaun meni samarpola kalawan beberes. Ngaluarkeun korsi jeung meja dibantuan ku tatangana. Nika luar-luar ke atubi isu rasa jeroning beberes tete weleh bari rawah riwih kitu deneng lela ku harita mangagukbuk nangis di kamar telami guru tak ibu ramana den tata saruntung margi ngadangu wartos ibu Mariam ngantungku harita ibu Sumarni langsung lebet ka kamar nyumpingan neng lela nuju nangis ibu Sumarni upah ngapeh bangun ngusapan mastakana neng lela bari ngusapan. Sedengkeun Parangga mah teu uningan garwana teras ngantunkeun mireh ditahan ku polisi. Sanaos Parangga teu aya perkawis ka preogian layon oge. Ditanggel ku ibuna, ku Ibu Sumarni sareng ku Carogena. Harita kene Ibu Sumarni sabada ngupah ngapeh Neng Lela, terus angkat sareng dua istri tatangana. Parangga anu maksan bade ngagalih lawon mah boeh sareng anu sanesna. Atu Mang Arjaun di pelewaran ngagalir papan pikeun padung jeung tutunggul. Kumargi Parangga sareng almarhum keluargina bari tarbih atuh kapaksa layon diwengikeun. Ongkohan geus nyedak kawanci magri. Peutingna nu karemit aya kana 40 urangna, atuh nu maajikeun yasin aya kana 5 urangna awewe lalaki. Diisur ke arita teh kirna heuritai nyuguhanna anu karemit. Ibu Sumarni nuju miringan lalawuh ngaleut di kamar makan. Saurang deui awewe keur ngawadahan gula kopi aya kana 40 gelasna. Tos siap leueuteun mah tuluy diantarkeun ka teras ku saurang awewe dibantuan ku Biisur Mangiran Caina. Ari Ibu Sumarni kaluar ti kamar makan lajeng sasauran kanu nuju ngariung di patengahan. Punten wae ka para tamu sadaya, bilih wae ngaleut mamang awe, saya di payun. Jalan tos di saya gitu di payun. Sanes teu kengaleut di lebet, abung. Jebet bumi mung asa kirang saya we ngaleut bari mayunan layon. Mangga ka parayun we atuh. Nu di pertengahan nat para mitra sabagian kalaluar tuluy ngaropi. Sabagian aya nu caricing teu milu ngopi. Buka tenen kesenangan ngaleuleuh cai kopi buka teu palayeun ngaleuleuh. Atuh pribumi harita teh teu maksa. Bari ngaleuleuh mana jalan leuteun matos disayangi teu dipayung. Atuh teu ngaleuleuh bae teh sabios-bios kumaha niatna masing-masing. Nya sok aya jalmi nu tara kersa ngaleuleuh atawa barang tuang di tempat nu kapapatenan. Malih para mitra sok aya oge nu tara kersa nuang hidangan cing ka papaten. Janten eta mah sanem tadi kumaha jalmina bae da teu sami pamadegan sareng kapersan tenan jalmi boh istri boh pamegetong. Teu karasa waktu nyereles asa katungkulkeun ku ngabarangkong. Nyaho-nyaho geus tengah 12 deui. Nu karemit sabagian aya nu anarunutan. Sabagian anu keur tinggereneng ngawarangkong di luar. Kitu deui di patengahan aya nu nagolera sisi tembok. Aya nu tinggereneng tuel nyung hareupan layon. Atuh ditukang sora awewe keur ngobrol si horeng Ibu Sumarni. Jeung diitur katut dua urang awewe tatanggana nu dareukeu. Mang Arjaun keur ngajelengut nyuk dina babalean. Kituna teh siga nu keur ngalamun. Tetaku maha ngawitanana aya kajeng tenan kieu teh diitur. Ibu Sumarni naroskin ka jantanan utumiba ka Ibu Mariam. Duh, atuh aing kawit-kawitna mah nem. Ibu geus terang jalan bibi teh nujung istri ka dieu. Atuh hanana mae teh. Na mae keung 5 potong ka kuping ramana neng lela teh nyawuran tat mangga. Kaleresan mangga nuju ngadang dosan pager di pangker. Atuh engana ku bibi dibujeng, emutan teh bilih ramana neneng bade miwalang. Barang lebet ka kamar mata ningali ibu na neneng dihanap we sareng salirana tos baloboran getih. Atuh Neng Lela ngajeng-jeng ngadeg bari mayunan ibuna ari ramana kamana neneng katinggal salangkung nyarak peso tina panangan ieu Neng Lela anu pinuh ku getih. Tos kitu mah bibi jejeung tan we teu katos lami sarumpi di tatangga aya kana tujuh jalmina.
Tuk di isur ngejelaskin kumaha nuka nyahuan kumana. Bupi Mang Jaun teuninga aya kajantenan Ibu Lela kitu teh. Ibu Sumarni naros ka Mang Arjaun. Mawi diterang Mang Menjenju. Terang-terang sotenan sebab dah ngubing nuka lecok weh. Barang lebat tau si Jami sering ingat Ibu Nani. Balik di sana ke rumah sakit itu. Kumal Mang Arjaun sejelasnya. Ternyahuin waktu kejadian bari nyarita nate. Adi barungku pas semuan anu semu bangun sedih. Kunasib nanu jadi dunungan awewe nepi tahan tina perlaya. Atu dunungan lalaki ditahan kunu wajib. Kurusan keantapana namah dunungan lalaki dengan nyayar garwan. Dengan nyayar hirihan. Atu neng Lela ternyata anak itu. Nah, ketiasa sasauran. Jabi nunggu sasauran. Tetapi sawangan Mang Jaun. Kusaha ibu nenek yang dikanyaya tenah kuneng Lela terpikir karogena. Mulu dimaksan ku abi manah kuramana neng Lela gitu. Ibu Sumarni naros di Mang Arjaun. Pari tilipas panitik. Muka di nenek ni. Sengem banget ketiasa ngayu tentera ngawisan anak. Di jalan. Mang ujung ada gosan pagar di pangker rasung. Sama Mang Arjaun. Tetap nyebutin penyahu karena kejadian anak. Dan memang ia kir ngomongan pagar. Mohon aku ramana neng Lela mak itu. Ibu Sumarni kapa panjangan dari ngalirikan itu. Ini dia alih ngawitan kajantenan mati terang, men. Terang-terang ibu neng Lela teh nyampak di hanap. Kalian salira rapi nuku geti. Hati nungan iya emak duka neng Lela. Duka kuramana neng Lela. Neng harita neng Lela nyebingin nyepeng peso. Lajeng di sana kuramana gitu. Sesmi itu renga jelaskin sajalan terakhir. Ari cek Mang Arjaun pos. Tapi ngomong kutu mah. Neng maut nanti bukan nyeyakin Lela sih. Sebab dia cek mana ini Lela kasampak. Kini nyekam peso di sini. Nyegeti. Ini direbut pula mana gitu leh. Cek Mang Arjaun baru nyekut kami itu. Ya walau alam. Ari kusi dadap kusi waru nama kami jadi bisa nuduh atuh. Kemal diusir. Ini sama sikin perkara Ibu Mariam bisanya yaki sahat-sahana. Sabab kenyahulun waktu kejadian ana. Tapi ini jelas Ibu Mariam bisanya yaki sineng Lela tari putra. Nanti para ngati acan sumping sadayana. Ongkohan kakara jam salapan. Atubah unaya kitu de Badri jeng Aki Abdul Wahab geda ratang. Sabab ayanu ngabejaan. Ibu Mariam ngantunke. Ninca ka jam 10 neme layon dibungkus rapi kalawan tos di solatan jalaran kula warga nati paranga sareng ti almarhumah parantos sumping sadayana. Geus teu heran boh di kota boh di pasisian sakabeh kula warga nu ditinggalkeun maot pada-pada harujan cipanon tampolana sok aya nu kapidara teu kitu sok aya nu ceurik jejeritan teu sirikna bari mebet-mebetkeun maneh. Tapi kanu sejen gesok ainu kabawakin sedih samodel neng Lela. Sanggis goloyor mah, harita teh pasaran dipanggul, meniko ceak tengek, ngajerit samalah rek ngarontok kana pasaran ngan kaburu ditarewak kubah unaya jeng kubadri. Aturarai neng Lela dikepretan caiku Aki Abdul Wahab, ges kituman neng Lela ngarumpuyuk teras diparayang ka kamar. Caturken layon tos beres dikubur di hiji astana, atu nu jajab ka makam geus pada balik di tempatna sewang-sewangan. Kitu deui Ibu Sumarni sareng carogena parantos pamitan ka kulawarga parangga. Mungku kulawarga na parangga sareng kulawarga ti almarhumah pasosonten bada asar tos marulih jalaran sadayana karagungan pada melan. Nu aya lintang tineng Lela katut Mang Arjaun jeung Bi Isur. Nyaya oge nu teu balik nyaeta Ki Abdul Wahab jeung Bah Unaya. Sabab ku Mang Arjaun dicarek ulah waka balik. Atu Badri bada magri balik sabab inungna keur geuring. Peutingna sabada rengse nu tarahlil tur geus baralik Mang Arjaun jeung Aki Abdul Wahab ka tutbah Unaya ngariung di patengahan. Ari Bi Isur atuh nungguan neng Lela di kamar anu masih keneh nangis. Sanis ku kitu kang isim kuring wae satebih tina sangkian weh. Atu angang tina gambaran, abah.
Mun bakal kajantenan serupi kieu teh. Nu janten dunungan istri ngantunkeun bari ngantunkeun teh ku jalan kitu. Dugi ka dunungan pamaget dicana kudu wajib. Atuh putrana kitu keneh teh acan tiasa sasauran. Nah, datang lima waktu ninggal kajantenan kitu titinggalian teh. Meninggal rasa sama gehabatin ni semua. Sama rampas, sama repolah, sanes bobohongan, abah. Kira-kira ngamatak peluas, hati sumung gitu. Cek Mang Arjaun bari cuma lima. Denyak itu, Jang Jaun. Hari perkara nusa rupa gitu, maka sebat Yuswa. Tetiasa ditangtukin ku urang atu. Eta matos jelas usia Allah. Oge sahan uninga bade dongkap na kamusibatan. Nanging dalah dikumaha. Tos dugi kana titis tulis nen kena mayunan ngantunkeun sabab biah namahku jalan kitu. Mung mugi-mugi bae ditampi iman Islamna, dilegakeun kalayan dicaangkeun di alam pakuburanana, dibunguh atuh dihapunten segala dosa perdosaanana nu alit nu ageung. Atuh urang mah nu dikantunkeun khususna kulawarga almarhumah, mugi-mugi dipaparin kasobaran sarang kata wakalan. Kitu deui carogena almarhum dina nampi cocobi masing dipaparin kakiatan sarang kasobaran lahir batin. Atu dina nampina hukuman sing aya dina karinganan. Cik Bah Unaya saolah-olah ngagedean hate Mang Arjaun. Dipalar ulah jadi pikiran teuing. Sabab Mang Arjaun jeung Bi Isur geus teu asa kadunungan, kaparangga teh jeung ka almarhum benang disebutkeun geus diu aku kulawarga. Ari isin neng geus sare acan cenah samion. Cik Mang Alhon, Cik Aki Abdul Wahab nanyakeun ka Neng Lela teh ka Mang Arjaun nyebutna ge anger ka samion. Mawi acan Aki, kemal Mang Arjaun rada tari. Sabab geus apal Aki Abdul Wahab teh kurang reung. Kunaon cenah ayeuna? Di kamar we dirancangan kupun bojo. Kumaha tu ki dunungan abdi teh aya ka jendang kitu geuni? Ah, nate ku kumaha jadi miun. Mana kitu ge geus kudrat, nah teu bisa diirodatan deui. Keuna sing salobar we tur sing tarawaka. Masing dipake yeuh. Masing dipake hulang jentul berang penting sampai ditunang ngaluar kenci mata getih. Tak bisa kumaha deh, ya igus kia mati. Tong baroning dunungan anjen dalah diri aki dia waluhu alam, patokan ponok umur mah benang disebutkan Rusia Allah. Paribasana jodoh pati bagja cilaka Rusia Allah. Urang mah teu terang-terang. Cek Aki Abdul Wahab, inti sari nama hampir sarua jeung caritaan Bah Unaya. Ah, ini teh sungguh singkuing bade tumaros ke Abah sun. Benaros ka Aki mah dah tarik wae sun, tangtos kadang weuna ku nenek. Atuh cobi atuh kusawangan Abah teh. Kusaha nenek telasana tenah ku carogena tenapi ku putrana. Mang Arjaun panasaran nanyakeun ka Bah Unaya atuh Bah Unaya pokna bari haharewosan. Yo Jang Jaun lamun hade dicaritakeun mah. Menurut kencik sawangan Aki Abdul Wahab macina. Tadi bahasa kera, ya. Bahasa kera etate harita sakarat. Maksud deker di makam, nyari tak emang. Perkara nen ditelasana teh ku putrana nyata kuneng lela. Tapi anjin age barite sadar tuh katingali. Ku anjin alain ibu nak ya kidu. Astagfirullahaladzim. Kutan kuneng lela. Mang Arjaun bangun rewas. Kalawan neuteup kana beungeut Bah Unaya. Harita Mang Arjaun nyarita deui. Waktu simkuring muru teh kasampa keramanan ini lagi di nyepeng peso piku geuting suna. Kalayan cangkian sedaya mah kulamana atuh. Kulamana Neng Lela dan anjeunna teh katinggal nyepeng peso suna. Utang tuwe sangka anu naringali mah kulamana Neng Lela. Ngan direbut peso na teh sangka Neng Lela salamet teu ditewa ku nu wajib. Lamun kitu teh mah anom teh ngabela nu janten putra. Kajeun anjeunna nu nyangga hukuman tibatan putrana margi putrana nuju ka kandungan. Pangemuci anom pisah kumaha henteuing upami putrana dihukum mangkaning nuju ka kandungan. Anaheung teh ngalahirkeun di lebet panjara.
numami sawios anjeuna nyangga hukuman. Tak itu nurutkeun cekaterangan ti Aki Abdul Wahab basa keur di makam dicaritakeun kumaha. Tapi omat keur mejang Yaun ulah rek cacarita ka sasaha. Cek paribasana indung suku ge ulah nyaon. Cek Mbah Unaya nyaritakeun sakumaha katerangan ti Aki Abdul Wahab basa di makam. Masya Allah. Bugeuk kakituna eta anom. Tina bagating ku deudeuh-deudeuh na kana janten putra. Sawios anjeunna nu korban weh. Upami korban dia mah demi ngabela sareng nyaah kana janten putra. Tina wala. Sarebu hiji ge moal aya. Anu atantos aya teu sapertos dungan cing kuring mah coba. Eta bela ka putra teh nu kasih kituna. Cik Mang Arjaun. Muji lamun muji teamah kanu jadi dungungan. Oh, tong moroni 1000 hiji. Dalah 5000 hiji ge cantang tu aya kasebut kolot boh bapa boh indung. Anu cara bela na kitu kanu jadi anak. Eta ge duka teuing lamun neng lela teu keur ka kandungan mah. Bari teu tiasa nyarios. Nanya mah bubuhan neng lela keur ka kandungan we tatamah-tamah teu tiasa sasauran atuh. Emal Mbah Unaya atau kokyak yang buah kakara cumarita. Yang mion, bisi aki atau aki naya tidak terkadio. Omasnya benang diandalah ke ngurus keadaan dia turun ngapi si neneng. Sebab rekusah adoi ia imah diurus nak. Rekusah adoi si neneng diaping nak hari lain kuanjut. Sebab inung nak si neneng magis bubuk awal tidunya. Atura mana ditahan kuno wajib rumah tak aki ni hapekeun ka anjeun. Nya ge bapa na si Neng jeung kula wargana almarhum Araya. Da puguh jarauh teu bisa nyalingakeun ka ayaan di dieu. Komo kitu jang miun aya di dieu teh. Lain kakara bubulanan geus aya kana welasna taun. Tur geus di aku kula warga ku bapa si Neng. Utamana mah aki ni hapekeun si Neng ka ade bisi ngajak. Atau dina waktu na ngalahirkan wayahnya tinggi panguruskan ku pamajikan anjirnya. Namun dianggap ibadah tema. Hitung-hitung ibadah sama lain hitung-hitung doi. Kasih ibadah atau amal perkara nu semales-males-males nak itu. Kena amal orang pisah weh. Senajan awal nu males deh kena amal orang. Usti Allah mamwa sulaya pasti bakal maparin ganjaran. Nusa timpa jeng amal urang. Ngan je para nenetik itu ulah pamrih pabahu nama. Jadi lamun urang nyun amal amal jariah tiama atawa honon teh tutulung kabatur kudu rela kudu lillahi ta'ala. Kasebut pamrih tekiya je rajun urang daek amal jariah atawa daek barang bere bari menta didoakeun. Seupama mere kanu pakir atawa kanu jajaluk. Sekurang teh yo kuring ledasin koh doakeunnya kuring sing gede milik. Sing buru-buru naik pangkat. Sing naik gaji. Sing kabeli motor atawa mobil. Lamun teh mah anjeun diparengkeun pinangih jeung kamulyaan. Ku urusan dunya kudu daek mere samawe. Tapi mere mawe teh ulah nincak kana paribasa. Ari gunung atawa pasir nu geus ngajungkiring hantem di saya di saluran. Ari nu lalegok bieu teu direret-reret acan. Pancalah kitu teh. Aki Abdul Wahab berada panjang lebar tur saeutik gedena mere atikan ka Mang Arjaun. Bupi nu disebatkeun gunung atawa pasir nu geus ngajungkiring hantem di saluran teh sumun. Ari nu lalegok teu direret-reret acan teh. Kumaha maksudnya kita teh? Cik Mang Arjaun kalete. Oh, dianekeun kana kitu, miun. Saupamana aja diparengkeun loba itu loba ieu. Heuh barang berena teh kanu sadarajat jeung anjeun. Pan loba itu loba ieu boga lauk bibit anu 2 kilo hiji keur juragan anu boga bubuahan keur juragan anu ada ari gigireun turbaraya sorangan. Rajun dibere teh jeraya jaerna anu dua-dua ramo campur jeung anak impun. Tapi kitu ge paralun. Lain aki nyiniran ieu mah nyaritaan ka diri anjeun bisi kitu.
Nyanaya. Ya, Toski. Tema Pak Unaya bari mes. Ah, kumaha bang dengit teh geus tunuh. Atuh jung kali tu geura papayahan ari geus tunuh mah. Ulah maksakeun maneh. Hayo ceuk barudak ayeuna teh mah. Ai panon ilain teh teler. Heuh. Dagus jangsanya nak kedang aki jaya dalam pengguncang keng ya jauh dia mah kerake ingat yang menjadi dia welah jang sami unak dia mah ngajang dia lah aduh ampun jai dan sungguh unak ibah jadi nyawe atau kulam naki cek Mang Arja menunjuk kana dipan nu harita teges menang asuran tur make sepre katut samping kebat keresimutna ditumpangkeun kana anggal. Goloyo Aki Abdul Wahab ngedeng tului babacaan heula anu teu kungsi sawatara jongjongan, Aki Abdul Wahab geus ngagebra. Atuh kitu deui Bah Unaya ngedeng dina kursi panjang. Ari Mang Arja nu masih keneh ngajejentul malah ngalamun mikiran kajadian anu tumiba kanu jadi dunungan. Harita para wargi sadaya, Mang Arja ngagerendeng di jero lindadana. Nya anjing dipikir budak baik di papagi rasa-rasa. Asa jauhnya ukuran anggang tina gamaran. Ikan kabaris ngalaman sama dia kira. Payah kan jadi nejak hati di tumiba tadi umuman. Umuman awewe beri kelakina minta yang kumbaji. Kuma pilakuin ayuwe yang jadi pemajikan cinta hari itu. Namun segunungan lelaki ayah kena tilu opat tahunnya dihukum. Mana aing barang dahar aya ge anak nada pungutri sehat lamun teu sehat ya mah teu bisa nyerita ari kuing ditinggalkeun bari ka lembur teu tega deui makaning si Aki rusak teu mihape kunaana ka aing ayeuna aya keneh bakal kumaha lamun geus teu boga bakal moal hadewe beuteung aing jeung jadi pamajikan ka tut Neng Lela atuh lentah-lenteh onaman nyar pagawean cantang tu aing ngagawekeun. Sedang nyar pagawaian zaman kiwari teh atuh hese pisan tapi lain hese teh nyar pagawaian teh ngan eueuh deui perusahaan we dalamun aya perusahaan manu anyar sokomo loba pasti babari nyar pagawaian ieu mah loba keneu nyar pagawaian batan anu sok muka perusahaan duh kekeureu inget teh impian jadi pamajikan we aing nyaritakeun mimpi teh jadi dunungan aja tongkah ngawingkeun Neng Lela. Beres hajat datang hujan angin rodar gelap. Tapi kandungan lelaki ke bawah pali. Si goreng nyata we baris kejadina. Dunungan awewe korban dunungan lelaki ditewa kun wajib. Namun katindersa emang katindersa mahala pamajikan umainya nyekal peso pinu kugeti. Padahal nurutkin ramalan si Akima. Nikan yaya kuning lela kasebut ku anak ma. Dan katingali ku pamajikan aini he. Oh, eta Neng Lela yang direbut pesona kunu jadi bapana. Bari nu aya di bapana teh bener-bener ngabela anak teh. Kenging manehna anu nyandangan hukuman we ti batan anakna. Duh. Ngan eta kumana sibna Neng Lela nya heuh. Lamun geus ngalahirkeun. Na bari tanggung jawab kitu ngurus budak. Sebingung aing mah teuingnya. Malah ngarasa bunga. Turbaga lamun den tatari doi ngawi atawa aduh kenapa sih mau ada kening alibu bubur yangan gitu mah sehala laki lau den ngawi ainu tetan bener-bener kajaba lamun manis nang ilu anil aduh lamun anil jama yuh anil jama gitu gerentes Mang Arja Un rada panjang lebar harita Mang Arja Un panjang lebar. Hartuham ngagerendeng dina jeroin dadana. Geus kitu tuluy nguniang nangtung kalawan ngojengkang nempo ka kamar. Katingali Neng Lela jeung diisur pamajikanana meninga gebra salari. Bisidik Neng Larasari jeung diisur talibra Mamang Arja Un gengedeng. Dina samak nepi karipna sare sebab geus tunduh. Ari katamah-tamah geus setengah dua. Neh rata-rata setiap aya nu tas ka papatenan kaayaan tempat sok diisin. Komo nu kakara dua tilu poe mah tomboroning ti peuting dalah ti beurangi asa jempling malah asa kurang dangian. Samodea di bumi naparanga meni asa rehe comrek mata kareueun.
kerma Aki Abdul Wahab jeung Bah Unaya geus baralik di bubuh parangga ditahan. Aya geuning lela teu bisa dibawa ngobrol. Tungtungna Mang Arja unjeung diisur teu beda ti hayam panyambungan tim hariweul teu puguh. Tapi katujuhna wanci asar harita teh diisur keur ngirim-ngirimkeun hidangan ka tatanggana nu teu milu tahlil. Aya di imah lintang ti Mang Arja un keur beberes di patengahan. Neng lela mah keur ngahekok we di kamar. Kituna teh si Janu keur ngumbar lamunan meni anteng nakal. Sirah melenguk gado meh antel kana dada. Sakapung-sakapung nyabakan patuangan. Kecelak-kecelak cisoca tin karecelak ieu cai ibun anu murag. Tinadang daunan kaoyageun ku gelebugna angin. Nugeus moal boa polahna neng lela kitu teh ngaraos sedih. Ngaraosna langsa lahir batin. Mana nu jadi ibu ngantunkeun ku perbuatan anjeuna. Sanajan bari teu sadar. Mana nu janten rama dihukum, mana anjeuna kudu ngaraga dua. Kasebut nuju ka kandungan tos majeng ka tujuh sasi, bari teu aya nu tanggal waler. Sabab ka kandungan teu munasabah deh dituna nyimpang tina papagon agama jeung dari jama. Ari katama-tama, nu boga perbuatan lain manusia biasa da ceuk tadi ge kasebut bangsa jin. Jadi yakin eta mah bayi anu turunan jin lamun turunan jin teh mah. Harita Mang Arjaun sanggeus rengse beberes di patengahan. Lol nempo tilawang kamar katingali Neng Lela. Nujung ngaharuh bari murag-murag genci soca. Neng, parantos tuang Neng? Tanya Mang Arjaun lirih. Bari ngajanteng di lawang kamar. Atu Neng Lela si Ganuri was gancang ngaliu. Kalawan ngawaler kitu ge ukur ku unggul. Mang Arjaun pokna. Jadi mulai ay parantos tuang mah. Kei bina nujung ngintung-ngintung ke hidangan ke tetangga su. Cik Mang Arja unuka dua kalina tuli ngoloyong ka tukang. Rek nyokot rokok di kamarna. Barengan Mang Arja un ngoloyong ka tukang rek nyokot rokok kolosod neng lela lungsur tina risbang. Kojeng ka ngalengkah tuli dua kliuk di lawang kamar. Geus kitu sirili ka hareup. Brai mukakeun panto hareup kalawan dua kliuk deui. Geus kitu belenyeng Neng Lela lompat ka kulonkeun mapai sisi kebon. Mungkin lila buki jauh nepi kalesna eueuh ti eta tempat. Si horeng Neng Lela ngejat deui atawa kabur bari eueuh anu nganyahoankeun pisan. Ongkohan diisur keur ngirim-ngirimkeun hidangan atuh Mang Arjaun keur nyokot rokok di kamarna. Nu teu kungsi sawatara lila diisur tas ngirim-ngirimkeun hidangan teh kakara datang jalan ka tukang. Meh bareng jeung Norojo na Mang Arja unti kamar tas nyokot rokok kalawananya. Geus beres ngirim-ngirimkeun hidangan teh isur. Heus ubah dibantuan ku Nyimas. Lamun teu jeung Nyimas malah teu jeung Nyimas. Moal beres nepi ka magrib ge ari si Neng keur naon? Aya di kamar abdi mah. Geus dahar kitu. Tanya ku kami mah unggeuh. Meureun geus mana kitu ge. Timal Mang Arja un tuluy nyulakan panto. Anu ka pipir sabab geus burit. Ari diisur harita ngoloyong ka jero lol nempo ka kamar Neng Lela. Bari Neng tapi Neng Lela nyampak eueuh di kamarna. Kojeng kan diisur ngalengkah kalawan mukakeun panto kamar parangga. Kitu keneh di kamar parangga ge eueuh. Hor. Nah ka mana Neng Lela teh majarkeun aya di kamarna? Tapi teu di kamarna ge eueuh. Atuh di kamar bapana eueuh deui kaluar kitu. Bisur gegerendengan bari muka panto hareup. Kabeneran teu dikonci tuluy kaluar nempo Neng Lela. Tapi sarua di luar ge eueuh. Atuh biisur harita teh para mitra ka jero deui bari pantura dikonci kebat ka tukang. Neng Lela teh eueuh di kamarna ge abahna. Leuh, kemana make jeung eueuh segala? Sidik aya di kamarna. Keur ngalamun we tadi ge. Ngaruk weh semalaku kami ditempo kalayan ditanya di sudahar acana. Cik Mang Arjaun teu percayaeun disebutkeun Neng Lela sari eueuh teu dapuguh. Cikeneh aya di kamarna tur Mang Arjaun nyokot rokok ka kamarna ge can tilu menit. Mun cik atuh kana ditu teang ku sorangan itu percaya mah. Ih tong sok ngeureuyan geus kabolon pisan ah gawe teh. Nya anjaun eueuh eueuh mah eueuh. Cepi sura bangun keuh.
Awas yang ngebodoh paris kenjeng kebunyata kuahin yuk. Sebuah aku ingin ngegawai kende. Cik Mang Arjaun kajero. Barang lo nempoka kamarnya aneng lela uwe. Sirilik nempoka kamar parangga nyakitu kene uwe. Uwe lalir-lalir acan. Keletek Mang Arjaun ngalaan kunci pantohari turui keluar. Yakin di luar ge uwe. La ilaha illallah. Nyawe uwe oi lela. Duka kamana ya? Duka mana tunya? Mang Arjaun ngegrendeng. Tului kajero dari kalawan panto dikoncekin. Sirilik ke tukang cacarita ke pemajikan bangun ruas. Aduh. Neng lelah tak isur. Aduh, ima. Tuh, percaya ke kami. Eta tadi ke mana atuh? Kapan aja anak ayah di ima? Eta ke mana-mana cita aja kami ima itu. Lintang tibi ya, cokot rokok di kamar. Itu ngecat ayah 3 menit itu. Temal Mang Arjaun. Sabenerna teu kaluar ari lain nyokot rokok mah di kamarna. La ilaha illallahna ari maneh mah teu beurang dianalkeun pisan atuh Jaun. Palang siang ngorolos euy. Da panto hareup teu dikoncekeun, kancang teangan ka ditu bisi kabur jauh. Cek ba isur reuwas. Atuh Mang Arjaun kaluar jalan ka tukang. Datang kaluar koreleng ka pipir bari ngagegero Neng Lela. Neng. Neng. Neng Lela, Neng Lela. Pokna atuh biisur ge kaluar, kalawan ngagegero tapi uwuh nemalan. Nyarek nemalan kumaha da puguh jelema geus eueuh ti imah boa geus nepi ka mana boa nu digegeroan nama, nu digegeroan nama. Kincid Mang Arjaun ka beulah wetan, nanyakeun ka tatanggana tapi weleh tatanggana ge eueuh nu manggihan Neng Lela. Atuh bi isur nananyakeun ka sakur nu ngaliwat kitu keneh jol ieu pada nyebutkeun teu panggih jeung Neng Lela. Teu lila Mang Arjaun jeung bi isur ka arimah deui ngadon hoghag parerea omong. Bi isur ngagelendeng Mang Arjaun disebut teu beunang dianalkeun, teu beunang dipercaya atuh Mang Arjaun jadi amok, da meureun teu minah disebutkeun teu beunang dianalkeun. Lamun teu ngelehan salah saurang mamatak jadi papaseaan antara salaki jeung pamajikan. Akhirna Mang Arjaun kukulutus bari bangun anu aral. Aing dipikir-pikir, Neng Lela mun aya kumiksa tur ngadorakeun pisan. Ngadorakeun pisan budak teh mangka dinggeus nyedak ka wanci magrib. Mana lagi ceuneum rek hujan di duh. Kayang teh utak naon cicing atuh. Tunggu rumah syakin inung geus eueuh teh. Mun jadi bapa nampak kamusibatan bari nu boga kalakuan anak manehna sorangan. Mun jadi bapa na dibelaan ka jeung sorangan dihukum tibatan anak. Tapi sabalikna nu jadi anak tengah rumah syakin teu narima kana kanyang kolot. Kada isur lah ulah ka mana-mana euy kami rek neangan Neng Lela. Sugane aya di imah den tata. Jung ka ditu buru-buru teang bisi ka buru jauh. Ku aya ku eueuh di ditu gancang balik deui dang tong tu katutuluyan atunya kami keueung. Cik biisur lewas Mang Arjaun ini temikirkan kana kacape tas barang gawe. Mana geus magrib, mana pi hujanin meninga dinding. Sanggeus Mang Arjaun ini mahneang Neng Lela di bumi naden tata. Biisur kajero nutup-nutupkin hordeng bari gegerenengan sorangan. Pok nate. Nyaan dipikir-pikir manyiksa kasararea budak teh. Mangka ningkeur gede beuteung. Nama tak naon lamun cicing di imah, lamun kitu eueuh anu ngurus di imah pantes rek kalanas korolos oge. Dahar kari am pake kari rak, hayang mani kari brus, sore isuk disadiakeun cai haneut, da kudu kumaha nya ka hayakanyaah aing ka manehna. Tapi sabalikna nu dipikanyaah teh teu narimakeun. Da eta gara-gara nanti jin gebleg lah, jin kelo ngaron ngagoda ka manusa atuh. Aya-aya deui we jin make ngagoda ka manusa. Lamun sieun jelema biasa mah tur panggih jeung aing kawasna dipopokan sambal cengek ku aing mah nyaan kitu kukulutus Nabi Isur tuluy ka tukang deui. Teu lila ngongkareun nu azan di masjid bareng jeung norojolna Mang Arjaun tas neang Neng Lela sari ti bumi na deung tata. Kakara gejol geus pok Bi Isur nanyakeun kumaha Neng Lela teh aya. Matak eueuh di ditu geus Isur. Aduh, balik tidi tu belenyeng kabah unaya nyakitu kene eueuh deui. Temal Mang Arjaun semu ambek tuluy diuk bangun anu capek.
Astagfirullahalazim, nak kemana atuh losna atunya? Muni ayah ku nyiksa nak rata budak teh. Lamun seuk anak sorangan heuk kapangih paduli teuing geus sadewasa geus digebug bener-bener ku gagang sapu. Kumaha lamun urang barali ka lembur lah kieu-kieu teuing mah atuh kuyak TBC uing mah lah. Cek diisir. Jadi ngarasa keuh tur aya pikiran hayang balik ka sarakanana. Gampang ai urusan balik mah tong beroning isu geura ayeuna ge. Naon hesena we, naon susahna balik ka lembur. Ngan kumaha di dieu eueuh anu nyicingan. Lamun kitu teh mah aya kulawarga nunungan pasrahkeun atuh ka kulawargana. Kapan ieu mah kulawarga nunungan jarauh? Temal Mang Arjaun. Jep jarempe ngadonting haruleum. Mang Arjaun camerut bari nangkeup tuur. Misuwur merengut duanana pada ngarasa kesel hate. Ku perkara Neng Lela geus ngorolos deui ti imah. Sajabati kesel hate teh aya ge ngarasa hariwang. Lantaran Neng Lela keur kakandungan. Nya nu dipake ka hariwang nama ku Mang Arjaun jeung ku Bisur, inggis Neng Lela luas nemahan pati sorangan. Lamun baluas teh masok sieun baluas ku perkara nu jadi dunungan, anu jadi indungna korban, atuh bapana dihukum. Para wargi anu mulia, nu sami-sami ngabandungan ye dongeng. Mangsa beurang geus ulur kasilih ku mangsa peuting, kaayaan di imah asa beuki jempling. Geus puguh di luar remak kadenge lintang ti sora ciang-ciang jeung cari cangkas. Dibarung ku sora jangkrik jeung cihcir. Harita Mang Arjaun jeung Biisur parindah ka patengahan bari saurang oge eueuh nu ngaromong sakemek-mek acan nambahan simpe napatempatan. Sakapeung-sakapeung Mang Arjaun kaluar ngadon ngajejentul di teras bari ngarep-ngarep Neng Lela suganjol-suganjol bali. Tapi waleh teu moal-moal akhirna mah ka jero deui bari pantona dikoncikeun. Nepi ka jam 12 Mang Arjaun jeung Biisur ting jarantulna di tengah imah bari ngarep-ngarep Neng Lela. Akhirna tinggoloyoh ngaradeng sabab geus tunduh. Biisur sarena dina korsi panjang, Mang Arjaun dina karpet tur disamakan deui. Geus berai beurang deui waleh paramita Neng Lela teu balik. Dipaluruh ge ka ditu ka dieu ku Mang Arjaun jeung ku Biisur batan manggih raratan mah kalah kacape maluruh. Antukna mah jeun we atuh teu daek maluruh deui sigana teh geus dimangsa bodokeun. Rek balik wae syukur teu balik wae keun bae. Dari diteteangan mah kurang kumaha. Geus beung ka ditu beung ka dieu teu sirikna jadi bengkung balas neneangan anak dunungan. Saminggu ti sabada Neng Lela ngorolos isukna Mang Arjaun besuk harita ka parangga ka lembaga pemasyarakatan sabab geus diponis tur nampa hukuman duka sabara taun-tauna. Anu teu kacaturkeun di jalana Mang Arjaun geus tepi ka lembaga pemasyarakatan samalah geus asup tur tepung jeung parangga. Baranggok antara parangga jeung Mang Arjaun pada nemongkeun cipanon cuma lima pertana dua nana ngerasa sedih. Aduh anom kumaha tu anom, tanya Mang Arjaun ukur sakitu sabab asa kapegat ku kasedih. Berkah Mang, awak masih sehat. Kumaha ari Lela jeung Biisur? Alhamdulillah weh, sami dikantunkeun ku anom teh. Aya pangestu teu kirang sawios-wios anom, temal Mang Arjaun. Tara ka mana-mana Lela. Mawi sementara anom, aya wewe di bumi. Mang Arjaun ampir poho rek ngabejakeun Neng Lela geus ngorolos deui. Heuh syukur we ari tara ka mana-mana mah. Wayahna Mang Jaun jeung Biisur sing beunang dipercaya ku kuring. Mihape Lela tur ka Biisur panguruskeun di mana Lela geus ngalahirkeun. Sabab eueuh deui nu baris dipercaya ku diri kuring lintan Mang Jaun jeung Biisur. Bisi geus teu boga bekal atawa bisi Lela diparengkeun isuk sing geto ngalahirkeun. Ngajual barang wanaon we nu aya di imah. Tong ngarasa sieun katanyaan ku kuring. Hongko ceuk tadi ge bana mah kasebut tatalang raga. Sajabati kitu kuring amanat ka Mang Jaun. Di mana Lela geus ngalahirkeun tur budakna geus gede. Usahakeun ku Mang Jaun sing bisa kajodokeun ka den tata. Tarekana memuntang tulung we ka bahu nayan deukeut.
kah atau ngutang tulung ka Aki Abdul Wahab mah barabe. Nyanu disebutkeun barabe teh ku jauhna babakuna mah, sawur Parangga. Amanat ka Mang Arjaun sang Kaneng Lela bisa kajodohkeun ka Den Tata. Sedang nu bade ditepungkeun jodohna mah geus teu aya di bumina. Insyaallah mugi-mugi we kapalai anom tiasa dikabul ku Allah. Kalayan pada-pada ini kamu dijengan anom. Cek Mang Arjaun hatena mangahalas. Ku ayana caritaan tinu jadi dunungan kitu. Kalawan Mang Arjaun pokna deui bari neuteu. Sanis anom mang teh. Di kuping teh di kuping ibina kantos sasangeun ka mang nalika aya kajantenna. Saur ibina waktu Neng Lela nyinyepeng peso teh teras dicana ku anom. Muahirna anom dicana kudu berwajib dugi ka ayeuna anom kaing hukuman. Pemikitu tema kaya anom teh teu kagungan kalepatan naon-naon mun sakadar ka tidrasa upami ka tidrasa tema wira anom kapendak kudu wajib nyepeng peso. Jelas nama nu kagungan kalepatan nanasa ente tuang putra sung Neng Lela. Memang teu salah nuboga perbuatan nanasa teh anak kuring. Turun ini kuring saya ukur kati deresa atau kasangkangan yaya kan menjadi pemajikan. Direbut sotenan peso kukuring seolah-olah nyalamat kenu jadi anak sangkan tenampak hukuman samodel nuker diranapan ku diri kuring ayuna. Bisa ku mahan teing lamun seg anak kuring dihukum bari maneh naker kakandungan. Tada teing sedihna ngadon ngajuru dipang hukuman. Meureun budak nage tepi ka gede kabawa ka hukum. Pek sawang kumang jaun. Kumaha kaayaan anak kuring lamun seung ngalahirkeun di tempat hukuman. Saha nu baris ngurus aurat. Nu mata ka jendiri kuring nu korban nya ngahukuman demi ngabela tur nyaah kanu jadi anak. Tah kitu pangna harita peso anu keur dicecekel ku anak kuring teh gancang direbut, saur Parangga. Jadi yakin harita tekange anjeuna ngabela putrana. Wios anjeuna anu nyangga hukuman oge. Anom sung. Upami mang ada upami numutkeun kana ka sono maduh mang teh kalintang sonona. Tiasa patepang sareng anom kalayan negerakeun puji syukur alhamdulillah ka Allah Subhanahu wa taala. Oge pisangemeun seueur keneh nu bade disangakeun ka anom. Bisa ngemukin ke anu mengkumaha we atuh mang teh ngaraos melang ka mina sareng kanining bidih deudeupeun mangkaning teh aya dinu ngarencangan atuh kanining teh kumali kitu bade ujug permios we kalain ulah kirang-kirang ngahapunten name tiasa nyangakeun panglayan anu salajengna urang sami-sami silidoakeun we atuh anom salami nyangga cocobi aya dina kawilujengan satrasna kalayan tiasa diumum pulung deui. Cek Mang Arjaun pamitan kalawan dina basa-basa nate asa merenah tur matak genah kadingin. Para wargi sadaya, Mang Arjaun pamitan kalawan dina basa-basa na muni merenah tur matak genah kadingin. Sabada Mang Arjaun pamitan atuh Parangga tuluy nyarita deui. Eta mah kitu we Mang Jaun. Urang silih duakeun atuh Mang Jaun jeung Bi Isyur katut anak kuring masing marulus rahayu berkah salamet. Pada-pada aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sajabi ti kitu sakali deui kuring mentari dona ti Mang Jaun. Pangapingkeun anak kuring oge kuring kudu dihampura deui ku Mang Jaun. Misi aya kasalahan nu karasa jeung nu teu karasa ku diri kuring. Maklum kasebut manusia cek tadi ge bener wae dalain malaikat, salah wae dalain setan. Waler Parangga. Anom, sami-sami sumun mang oge. Nada dihapunten we kana sagarupi kalepatan sareng kahihilapan. Lahir ku mekaning batin. Utami nama bilih kirangna dina ulun ku mabula kasalira anom. Mangga atuh anom, mang teh bade unjuk permios. Cek Mang Arjaun barisa salaman. Nyajung atuh sing salamet di jalana. Ngan bisi Lela nanyakeun kuring bejakeun sehat kitunya. Oge ulah wakahayang nepungan kuring. Lain mung dilongok nu jadi anak karunya keur burayang bureuyeung. Ke reka dieu mah di
panagi salamat ngalahirkeun waler parangga. Atu harita sanggeus Mang Arja unyarenkeun kikiriman jeung rokok dua bungkus. Tuluy kaluar ti lembaga pemasarakatan Kebat Bali. Tapi sajeroning di jalan teteu weleh rarat-reret. Cik pikirna sugan parang tepung jeung Neng Lelasari. Tapi weleh tepi kadatangna ka imah ge teu panggih pisan. Sanggeus cukup reureuh tina kacape Mang Arjaun ka karacumarita kanu jadi pamajikan. Tayalian nyaritakeun kaayaan parangga dununganana. Atuh naon rupa amanat ti parangga ditepikeun. Nya Neng Lelasari nepi ka blengna eueuh raratanana pisan atuh ku dasar kitu keur Mang Arjaun jeung Bi Isur. Geus teu daek maluruh deui. Sanajan dipaluruh ka ditu ka dieu kala kacape-cape kala kakak ingki. Cik tadi ke balik deui syukur teu balik teu naon-naon. Nya lamun dina mangsa bodokeun teh mah di mangsa bodokeun. Ngan engke cik pikir Mang Arjaun di mana dununganana geus bebas tina hukuman. Tur pada panjang umur pasti rek dibejakeun perkara Neng Lela ngejati imah. Ayeuna mah teu dibejakeun sotenan ngaraskeun bisi ngaganggu kana pikiran dununganan sabab keur nyangga keneh cocoba. Cag urang tengen dihanilim siem urang tunda dihanyuang siang paragi nyokot ningalkeun. Mangsa datang urang sampur deui dina lambaran anu bakal datang. Kumaha nasibna parangga sanggeus bebas tina hukuman. Kitu deui nasibna Neng Lela. Waktu tuluy muter poe ganti poe bulan ganti bulan bari nyarelekna waktu teu karasa. Kusakumna insan nu masih keneh kumelip di kolong langit. Ku melendang keneh di alam pawenangan. Barisa kabe insan boh lalaki boh awewe, boh kolot boh budak, boh cacah boh menak, saukur ngabogaan kahayang, jeung rencana. Hasil atawa laksana jeung henteu nama walahu alam. Gumantung kana tarekahna masing-masing, tur gumantung kana diijabah sareng henteu na kumumur beng alam, nyatana Allah azza wa jalla. Teu aya deui pangeran nu maha kawasa nu maha wenang tur rohmat angin Allah. Tuna nasibna parangga nu geus jelas keur nyangga tunggal lahir nyangga hukuman sakitu taun bari ngabela nu jadi anak kajen korban dirina sorangan. Urang nu kalambaran anyar sangkana terat panjangna ieu carita sangkan ngaguluyur ngaruntun catur kumaha dulpeunna ieu carita. Kumaha pamustunganana, kumaha seuh-seuhanana, kumaha geletuk batuna kecebur caina, kumaha atuh satrasna gambaran anyar caturkeun. Neng Lela ngejatna ti sarakan geus aya kana tilu bulan, oleh teu ka emper-emper kasasaha ge samala eueuh nu mangihan pisan. Atuh lamun diitung kana waktu mah keur kakandungan anu kiwari Neng Lela kakandungan geus nincak hampir 8 bulan leuwih. Nu walahu alam iraha-irahana dikersakeun kumaha maha kawasa ngalahirkeun. Oge kumaha nasib jeung kaayaan jabang bayi di mana geus gumelar ka alam pawenangan. Lambaran carita nu anyar caturkeun di hiji pilemburan atawa kampung anu beunang disebutkeun luareun puseur dayeuh anu rami. Kaayaan eta kampung cukup subur ku rupa-rupa tutuwuhan. Nu matak ngadatangkeun kauntungan tur ngajadikeun endahna pamandangan alam. Pasawahan upluk aplak tur keur gede pare. Cai tina pancuran cure corating gelenggeng herangna meninga genclang. Ngagenyas bangun ti isnaker. Angin ngahiliwir ngoyagkeun sagala dangdaunan ting aroyag ting arulang. Hawa cukup seger. Penekna matak betah tumaninah matak lebar munti belat. Lamun ningalkeun eta tempat. Malah mata kenali sana kanukaskan anukasar masuni najis abrig-abrigan lamun lemah cai balik gesan ngajadi di kikudu benang ngadei kana kecap jati kasilih kujunti tibatan kudu nyaren kini lemah cai masuka keneh raga jeng nyawa cenaki di eta lembur anu kadongeng kenteh nyaeta atuh warga nang tekirang. Imah aya puluhna suhunan turarsik atuh tempat ibadah kasebut masjid ngajengleng.
malah sok dipake jumaahan sagala hasil tina swadaya masyarakat. Ari kata-mata mah aya sesepuhna nu matakpi ajriheun tayalian saurang alim ulama nu kakasahna kakasihna Kiai Sulaiman. Lamun seung ngalantung di eta lembur nyedek kasorenakeun bari ngalayung, matak waas ningali pamandangan alam, asa narik kana ati ngahudang rasa betah tumanina. Kaenahanana pamandangan jeung kasuburanana alam geus teu bisa dipungkir atawa diapi lain keundeui, yakin tur tetela. Hiji bukti nu nyata estu kamurahan sareng pangasihna Allah Subhanahu wa taala pikeun sakabeh umatna. Kudasar kitu tur lamun urang rumasa yen bumi alam jeung pangisina kagungan mantenna, atu wajib mun urang negerakeun puji syukur di barengan ngalaksanakeun kana parentah. Ngajauhan kana sing sakur dilarangna bari kasuburan alam ieu, kudu pada-pada ngamumule kudu dipake kamangfaatan pikeun ibadah. Kumaha lamun urang teu negerakeun puji syukur bari teu rumasa dipaparin mang pirang-pirang kanikmatan lahir batin. Wallahu alam. Buka kumaha buktosna? Kantun nyaliksi ke dirina pribadi masing-masing. Dina hiji poe kirawan cilohor harita, dikersakeun langit cideum rek hujan. Atuh masyarakat eta lembur nu boga pasegon meni pahibut anu keureum moal-moal segon mah. Awewe lalaki nyait poe segon bogana masing-masing sabab sieun kaberendeg hujan. Saurang lalaki tengah tubuh pangawakanana pendek DDP, lumpatan ti hiji imah gedong. Si horeng badegana mama Kiai Sulaiman anu katelah mangkibul, lulumpatan soten rek nyokot doma nu keur dicangcang di kotakan sawah anu anyar dipibuatan. Doma nu dicangcang teh kabehna aya tilu. Jalu hiji bikang dua, harita mangkibul ngancarkeun doma tiluanna teh bari digebah-gebah, beretak doma tiluanna lulumpatan, balik sorangan bari ngagugusur tambang panyangcang. Ari mangkibul teu buru-buru balik kalah culang cing kakenca kakatuhu sabab ngadenge sora awewe anu Allah bari eueuh jirimna atuh mangkibul geger dengan sorangan. Ngin ting aduh sora awewe luhan tapi eueuh jirimna geuning. Waduh palang siang jadi meuit weh nu ngageugeuh di buah apel karumpak doma. Aduh punten mah eyang paralun milih kerumpaku doma semuanya. Rumaos doma digebahku nyisim kuring. Mugi mah eyang ulah ngaganggu kan nyisim kuring. Ejing dikindun tuangan. Tutut serkijing keseneng mah. Mangga duma unyuk pamios lah. Mangga enjing dikindun angin tutut. Alah hanya kawe mah waktosna seepi deh. Kami terasa daya. Waktosna kabujeng seepi.